main markas teh kieu-kieu teuing teh. Heeh. Di leuweung nih. Kumaha tuh? Make karpet atau markas teh. Kumaha aya nih? Langsung nengan korban nama. Siap. Itu. Iya. Kemananya? Ikut juga pisang. Ya, Meng, deui mun nyopet teh laksana mah cuma kamari siapa polisi dicopet cek teh. Eta apa tuh? Siapa make seragam polisi teh? Teu make seragam copet. Oke. Deui. Wow. Wow. Kalian copet mau berisik. Bener teh. Enggak. Aduh. Ieu pelanggan ka mananya, Cak? Aduh, sepi-sepi amat. Nya puguan, Cak. Ke lockdown tuh dah jadi we ngaruhan nu sagalana. Oh, siugo. Kudu di karantina panumpangna. Kak, kela. Naon itu rame di kaler. Mana, Cak? Itu. Jambret! Jambret! Ah, bantosan itu tuh seneng kacana ku jambret. Oh, barusan teh jambret? Ih, bantosan ah. Oh, jambret, Cak. Cak saking lu, Cak. Yuk. Bang, udah jambret. Mana? Teh, tungguan di dinya. Cak, mana kan malingnya, Cak? Kamu itu ayeuna mah bikeun kana bukan ayu. Cak, teteh nu bieu mananya? Kemana nya? Aduh, iya kantong kumaha atuh nya. Bikeun aja ku kamu ah. Urang mek ngojek di dieu. Oh tuh, urang rek nang aja mananya? Iya. Siap. Ngojek di lah di dieu. Oh, sok sing menang tumpangan heuh. Aduh, ieu penumpang geus sepi deui wae. Gara-gara lockdown mah kieu yeuh nasib teh. Bang, ojek anjing. Bangsat. Mah datang ti mana ha? Di mana we lah? Ayeuna mah anterkeun aing ka Bagdad yap. Oh, hayu aing mah asa duitna we karti aing mah. Kencang anjing lah. Duit asa teu naon kieu euy. Woi, antarlah urang kareupeun imah ganti motor euy. Goblok deh aing Oh, bensinan ti lu ku sia. Ah, mata sia. Mah tukang ojek jauh bensinan. Hayu goblok eka mah sialin. Eta imah aing tah, ieu motor aing. Ieu tinggal bensinan tah. Ayo naik. Hayu tuh. Oh, bensinan eta mah. Kela. Teh, lu kamari ka jambretannya. Oh, muhun teh ieu teh. Atuh awas ya leungeunna ieu. Kantong ieu nu kamari. Atuh nuhunna. Muhun. Teh hayu ngiring lagi abi ayeuna mah bisi ka jambretan deui. Ari eta si anu pengker kumaha tuh. Mana turun dulu lah. Turun. Naon sok kitu? Turun. Tuh teh, naik teh. Oh, jantan ieu teh bumi teh teh. Nuhun. Oh. Ayo atuh ah kalau betul ah urang ngobrol-ngobrol heula di lebat. Aduh, hayu tuh neng. Mun pisahnya ah terus ngawihkeun ieu tas. Oh, muhun teh sami-sami. Teh, jantan kieu atuh teh. Aya nu bade dicarioskeun ku abdi. Abdi teh pertama lihat teh
resep gitu kata teh. Teh kumaha kira ngartos neng mah. Aduh, banyak udah dijelaskan wae ku abdi teh. Janten kieu abdi teh. Tip pertama sejak lihat teteh teh abdi teh bau-bau ka teteh. Sami neng ya, namanya mendakan pamaget kawas teh. Aya tamu geuning. Mohon a. Nah di dieu nyariosna. Tadi lebat atuh. Wah, di dia we isin di lebat mah. Damal di perusahaan mana? Oh, di PT Gojek Kak, bagian lapangan teh. Oh, tukang ojek. Mohon a. Astagfirullah. Biskuit. Neng. Neng kegelis emang sih teh manis tapi si manis Maria kan. Mohon a. Nanya kana biskuit itu. Atau soal isi sisi jalan ya teh. Emang sisi jalan ieu mah cek sisi balong. Jika suka mah yang jalan ieu dikunci di dia mah. Adi tuh jalanna. Yo nya, jang maneh. Sia teh teu pantas yang adi aing teh. Sia teh ku tukang ojek boga naon. Mau urut ka dagehan teu. Jor mantok kehet. Babal teh. Wani-wani.